Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minash-shami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraka bil kitabi min sayyid sumaila rabbihim yusarun. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi jalana minal muttaqina li syariati sayyidil anbiya'i wal mursalin. Wasitatil muta'arifin wa ayasi wasilina muwasilina Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa abidana minal muqtadina ladina yu'adimu wa nasuhu rabbuna babiha. Walidhalika katabat hadiri salati bi qadri syuri qamaratil wabili turabbil qubur. Bila kamil khadimil haqqil qaimi tataqaddami syekhu Muhammad Abdul Qasim Masrur rahmatullah biha ba'du jami'an harbun kulla syahrin muakiban li kitabil wa sunnati rasul wa sunnati awliya wa laysa labiha illa an-naqlu wa jamu min katabi ulama'i amilina mulisin. Wa sallallahu ta'ala hadi atoi allati la tusawi syafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati sultani awliya wa qudwati asliya sayyidina syabdul khadi adayna qadallahu sirah ala riyadalikumati maliki zaman dan timakan wa qamil rahman wa isi kitabi wa nabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Asyidina sya'aman syudi wa fatadi alibina Allahu al-matan Allah biduri hayati wa rizaqana bikamil mutabati wa jannah misul adabi aliyatuhu alaina inda sibasatihi bimarasihi al-masudi wa syaibil masudi wa ruhihi al-madubi wa qawusihi al-mawdudi wa sami su'ibi wa likabil aliyya majibu sayyidin amin ya Allah ya Rabbi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Masikone urang ngaguan dina kitab agung nyata pada isun ditolong gabung dina dan kaina nyata orang masih dina Jumat Islami kasih Jumat Islami kamarilah hurufmu enak rupiah wa amma yau bihada sayyawong satari rupiah dina iya sasi teh nyata al-yaum dina nyata ilmu al-yaum dina nyata poe iya sabana kalimah al-yaum merupakan kalimah isim kata benda anu ngaboga sababna fungsi gumantung karena posisinya dina jumlah atau dina kalimah. Maka secara umum dirana nyata asa kedudukan teh minggu dipaku jadi sorot zaman dan jadi sorot zaman hukumna lamun nantung sorangan salaku keterangan tapi irona masuk tandana patah al-yauma tapi lamun aya aksara jar atau jantan mudhof ilaih irona jadi majrur gitu. Ya, contoh dina kalimah al-yauma akmaltu lakum dinakum irona mansub sababna jantan sorot zaman minal yaumi irona majrur tanda kasroh sabab kabeh ku aksara jar atau min. Nah, lamun dina sorotna lamun ditingali dina ilmu sorot asal kecatna nyaeta dina ya waw jemum atau ya waw mim maka wajarna eta naon kana kecap nutulkeun wajar palung ya jenis nanti kaasup jenis isim jamir jadi jamir teh kecap asal anu teu ngabogaan bentuk fiil atau kata kerja anu ilaha dipake dina komunikasi sapopoe maka eta jadi bentuk jamak ya bentuk jamak atau mau bentuk jamak mufrad tunggal yaum atau sapoe jamak taksir ayamun hatina sababaraha poe kamu takkan tadi ieu hatina ya ayaum di poe ieu gitulah lain kamari lain mau isukan maka indahnya yang mulai antabihi wa wabisaha anu dimaksud ku kecap ayo macet kurang nanti cek ilmu anu cepat salah nyata poe di mana anjeun aya di jerona tah ieu nu kurang tina urangan poe hakikat poe teh
waktunya. Maka waktunya lain jam dinding itu ya. Anu keur dicakra tah poe wah matakan mon lawan tah kalian loba ninggalkeun waktu percuma jajar teh leutik gitu kan. Rek taun kumaha jadina lamun misalkan kalian bisa loba. Wa hadhihi sa'ah. Maka nyata di mana anjeun aya di jerona nyata waktu aya pisan gitu. Sakumaha ka Rasulullah sallallahu Allahumma inna aisul akhirah. Ya Allah, seandainya ada kehidupan anu saestu namanya kehidupan akhirat. Nah ini sebenarnya tapi jemaah kamu bodoh ya, bodoh pisan deui. Sigana teh kehidupan dunia teh sa salilana gitu pada amal poe teh anu milik anu keur di jalan milik urang mah poe ayeuna. Lamun urang poe ayeuna teu bisa ngarubah geus ka dituna cilaka, urang terangkeun heula. Ke ka dituna bapak kambing, naon urang make budana urang teu poe ieu. Teu ngukur budak teu ngukur naon, yang penting mah urang geus akil balik, maka geus kahukuman urang kudu ngingetan kana ieu waktu. Maka kan secara syariat, secara tekstual ayeuna mah teh hatina 24 jam. Tapi secara irad, istilah kaum sufi, ayeuna teh nyata waktu ayeuna atawa ibnu al-waqti ana waktu. Nya ibnu al-waqti ana waktu. Maksudnya manusia sering kajebak ku lamunan masa lalu atau harapan masa depan. Sampai ke kapohokan kewajiban detik ayeuna. Urang sukses na engke teh cantan tuh. Engke teh ayeuna isukan ka anu kamari teh ayeuna isukan teh ayeuna gitu. Jadi ngarubah diri urang yang sukses teh lain engke ayeuna detik ieu teuh waktu deui. Iya, dengekeun. Urang masih di kesempatan waktu-waktu tapi tarada berubah yakin. Sakumaha urang boga cita-cita gede didukung kudu jauh moal cadu sok we. Urang misalkeun naon teu buburu nanti kana kalimah la ilaha illallah. Maka tek ieu teh ngeuskeun yen dunia anjeun teh lain poe kamari lain poe isukan tapi napas nu menuju ka luar asup ayeuna pisan. Teh loba jamaah anu sengang memoler kana waktu ya. Nabi Rasulullah dawuh saknya hirup teh nyaeta hirup akhirat ya, hirup akhirat. Maka urang makna ieu ngandung hati kahirupan dunia mah sifatna semu bayangan, tipuan. Lain maksud tipuan itu urang suka tipu ku kehidupan dunia, dunia mah nyata urang, da urang teh jangan jalankeun syariat, jangan ngalaksanakeun ibadah di dunia teh. Tapi sifatna semu bayangan, sedangkan akhirat mah nyata hakiki. Maka urang kudu boga cita-cita teh kanu nyata ulah kanu palsu. Cita-cita tinggi teh lain jadi polisi, lain jadi dokter, lain cita-cita mah tinggi mah wusul ka Allah ilaahi rajiun bisa balik ka Allah. Ulah marakayangan jadi jin. Ulah marakayangan jadi siluman ulah. Tah ieu. Jadi para sahabat nyukeun Allah teh poe ayeuna, eueuh teh lain poe kamari, lain poe isukan ya. Itu kan kade. Ini lagi. Ingat kehidupan teh ijama anu hirup nang saukur keur dunia sanjana manehna keur sare di mana urang keur sare kan ngimpi jadi raja pas urang teh lain paruas urang teh kitu dunia nalika maot kakarak manehna nyaring gudang geuningan urang teh tadi teh ngimpi jadi raja teh ngimpi jadi nu beunghar teh maka cilaka pisan lamun jama turun amal engke urang pengen cita-cita jadi dokter teuing cita-cita mah dina poe ayeuna poe mun poe ayeuna urang teu bisa ngarubah yakin poe hareup ge moal masa depan itu ditentukan dari sekarang masa depan itu hari ini itu bukan nanti itu kan cepengasabakan gitu kayak bakal maka hakikat al-yaum nyata kesempatan pikeun leundeun siki amal akhirat dina waktu anu kacida saeutikna sakecegetna gitu kan maka dina sisi filsafat the power of now ya artina naon nanti ngeunaan eksistensi waktu nu geus kaliwat geus jadi maot teu bisa dirobah waktu nu can datang masih kena goib cantang tu ta eta nu gaib mah lain jin ririwa demit pocong nu kaditu waktu urang cantang tu maka hiji dina waktu urang anu boga ayeuna secara nyata pikeun papanggih Allah nyata detik ieu mata bahaya lamun jama can ditakin papanggih jeung Allah dina waktu detik ayeuna can ditakin makana goblok sakabehna kata orang wajibna takin teh kitu nya kamari dicaroskeun kumaha urang aya takin teh
beda karakter nu geus ditakin jeung henteu mah. Lamun detik ieu ibadah soalna can ditakin, itu pangasabah mah rek naon, jujur ari teu paruku. Gitu. Maka orang kalengitan hakikatna hiru hikmahna dina kana istiqomah ngajarkeun urang sangkan teu nunda-nunda tobat. Ai tobat teh kamari teh bagian tina takin urang ditakin ku mursyid teh tobat gitu. Ya kamari urang naripan eta takinnya atau janji atau beat janji setia jeung takin kan itu tidak bisa dipisahkan. Maka duanana eta tobat. Urang ketika datang ke pangasabah takin beres masa urang berarti urang lahir baru tadi dinya urang nanggalan tanggal lahir nanti didinya puasaan sodakohan naonan nu katiluna juhur kali kudu ari ingat di waktu ditakin ta eta nu sabenerna gitu nganggo dunia teh ngan saukur mampir nya kusabab fokusna urang saherat. Jeung urang ieu teh hikmahna kudu waspada ngajaga unggah kedalna napas lamun urang kedalna detak jantung salawasna ku dina ridho Allah teh kudu sering inget zikirna ka Allah. Maka ieu bagian anu kacida penting ieu dina ajaran sufi dina thariqah ieu ngarupakeun dasar nahatakeun zikir teh jadi wajib cara krusial penting pisan dari krusial teh. Maka zikir selaku napas terakhir, takin zikir khusus dan takin zikir Nabi Isbat atau ismu adzam atau ismu dzat diajarkan supaya manusia bisa zikir dina unggal napas tak sabanon tah napas ayeuna teh poe ayeuna teuing tan saja menghareup urang teh. Can aya jaminan urang bisa napas deui maka waktu ayeuna teh waktu masa depan teh ayeuna gitu urang teh bisa ngarubah kitu-kitu keneh kuleun yakin ke kana ditu mah. Lamun urang yakin poe ieu teh poe terakhir maka urang butuh senjata anu nempel dina ruh nyata zikir anu geus ditakeun ku guru mursyid ya bangsa Abah. Maka akan suatu cerita bangsa Abah pernah dipiwarang ku bangsa Abah anu kita nyampaikeun sarah kitab lamun tepatna nya cadi cara sana kitab minta husud ya. Iman masalah takin gitu kan. Ditanya berapa Ustaz, apakah yakin Anda akan hidup nanti besok? Pun bisa ngajawab. Berarti mun bisa ngajawab waktu akhir teh antum mina yaumil akhir kudu iman kana poe akhir teh lain ke urang pikir hamot ayeuna kudu iman teh. Poe men kana iman kana poe akhir teh. Lamun orang yakin wae poe ieu teh poe akhir maka orang butuh senjata anu nempel dina ruh nyata zikir anu geus ditakeun ku guru mursyid eta leupas lamun zaman can ditakeun bahaya dari riwaan gitu kan mutu antamutu qabla mutu atau mutu qabla antamut ieu nyebabkeun anjeun bakal jadi ahli kubur takeun zikir teh fungsina pikeun ngahirupkeun hate anu maot gitu. Zaman geus ditakeun zikir seolah-olah geus naon geus latihan maot pangasabah nya latihan maot manehna geus miceun dunya tina hatena lain teu beunghar lain teu ieu justru ketika urang miceun dunya ka urang barika turus datang teu gitu kan. Maka wasilah ke akhirat lamun Rasulullah ngadawuh hidup dunya teh akhirat maka takeun zikir nyata naonna pasporna tiketna ya. Tanpa zikir anu nancep dina hate hasil takin dia lain batu ge bisaeun agama nu manulin tombolaning jelema kadang-kadang manuk beoge bisaeun ku teh Allah. Tapi manu geus ditakin nu geus dipelakan ku guru mursyid maka manusia bakal hese pikeun pikeun nepi ka Allahna waktu anu sakitu singketan ya. Makana Sayyidina Ali na Rasulullah jalan mana nu paling cepat urang bisa usul ka Allah itu saking sieun kabehkeun waktu dina umur dunia sababaraha nyaho kana poe ayeuna teh poe anu terakhir maka ceuk Rasulullah nyata lah ditakin langsung dinya ya takinan nyorangan gitu porodak. Oke orang bisa menjaga waktu ini wajib natakin zikir teh supaya dina unggal detik ieu al yaum hate urang teh teu kosong dina nginget ka Allah. Maka zikir thariqah mah teu kabatos ku waktu teu kabatos ku tempat teu kabatos ku dimensi sakar loyo sareng hakikat poe ieu anu kacida berharga ieu kaliannya geus wani-wani morekeun waktu ya. Ya Allah ya Rabbi urang mah teu meunang tong ninggalkeun kewajiban
pasunahan geus luar biasa kan awak beunang gitu. Maka ieu teh pamatri sate naha urang berpriogi mulasara iman ngaliwatan takin zikir sabab mau teh nunggu isuk ya. Aya sabab mau teh henteu nunggu isuk gitu henteu naon. Maka zikir ingat ka Allah jadi solusi atuh papakean ayeuna pisan dina detik ayeuna pisan maka bangga senang gitu kan urang geus takin lagi latihan maot kudu aya kan ya kurang latihan haji latihan heula salat atau manasik ya yang manasik mau latihan mau wa an sambatul sallallahu alaihi wasallam Allahumma la aisha illa aisha akhirah Rasulullah SAW ma'hum yaquluna Allahumma la khaira illa khairal akhirah al-jaimu sahihnya dina kita pada sanati natati syambah Rasulullah SAW ngadauh ya Allah da aya deui kahirupan anu sampurna salin ti kahirupan akhirat. Ayo masuk dulu amal nya kaisupan teh hirup keneh we. Urang teh kudu menuju teh kudu berusaha teh kana kahirupan anu nyata anu sampurna nya teh kahirupan akhirat. Urang mah lain lolobana isukan, lolobana engke geus gede urang bakal kieu terlalu jauh teuing nya. Bahaya khoyali begitu teh. Itu cita-cita yang tinggi itu nyata orang naon mimitina melalui talqin zikir bisa usul ka Allah gitu. Rasulullah SAW sasarangan sareng anjeunna para sahabat sedengkeun naon anjeunna nuju ngucapkeun ya Allah teh adi kahadian nu sajati salian teh kahadian akhirat. Maka zaman Islam mah cepeng sahabat geus naon keur menjalani akhirat teh ya. Bukan itu. Maka di hadis Rasulullah SAW mengajarkan paradigma teh cara pandang ya, cara pandang nalika para sahabat nuju naon nuju berjuang dina peristiwa Khandaq atawa nalika ngawangun Masjid Nabawi. Maka Rasulullah kacida sampai secara fisik Rasulullah ngegeskeun yen kacape, kasusah, komodi kasenangan di dunia masih patah kana kitu lila. Made urang tadi capek geus di sawah, ayeuna teh geus beres deui, geus mandi, geus makan, geus naon kalian itu kan. Anu sabaraha mah nyata kehidupan akhirat. Tadi akhirat mah malah senang-senang salilana. Ya. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Teh tanda hebatna Gusti Takin mah. Entakan lamun urang can lamun masih kene Allah nunggu isukan sabab poe akhir teh ayeuna. Nah di dieu seueur nya. Usul waktu-waktu takin panggil sabah buburu kan urang muka gogo searching gogo ge ngaran waktu takin suami bisa barang geus sabah buburu beres eta sobah ka ditu nya. Maka non ai kahadian saja itu nyata la khairu illa khairu akhirah negeuskeun yen sakabeh kanikmatan dunya teh sabenerna mah kosong lamun teu aya nilai akhiratna ulah kan tukul amal kemudian cita-cita isukan rek ulah ayeuna we gawean naon anu paling hadir dina poe ayeuna dina napas ayeuna nyata eueuh deui aya dina aing udag kahadian anu dina saudag napas saudag jentak jantung mah ewak zikir gitu eueuh deui. Ieu kalian teh dia nanti ku abah teh diajakan salamet dibawakan jalan pi salametkeun dunia jeung akhirat jalan pi beunghareun lain jalan pi miskineun jalan pi bungaheun geus geudena lain jalan pi cilakaeun. Halo bajelma misalkeun nganggap enteng karena masalah takin nganggap enteng karena samalasa zikir. Kan hakikat kehidupan teh hidup di dunia teh ibarat mimpi dan di zaman hakikat hidup teh nyata zaman hatena geus nyambung geus musuh. Kalau akhirat sanajan jasadan aya di dunia kene tapi mah urang geus ngajalanan alam akhir nyambung ka akhirat. Sagala rupa aya di dunia bakal hancur. Sok tinggal di urang. Lamun kalian diagung-agungkeun ya, rek bapak-bapak, rek ibu, rek remaja eta diagung-agungkeun. Ngaranna si duit eta teh. Da teu ana atuh. Teu lila beak sakocepat, teu beak poe enak, poe sukan beak, pasti beak. Walaupun dikumpul-kumpul kurang ge beak eta teh. Mun amal zikir anu bakal dibawa ka akhirat eta sifatna bakal tapi zikir anu geus ditalamkop ya nun maka kata urang kudu maot teh maot nyata naon maotkeun hawa nafsu dunia sangkan bisa ngarasakeun hirupna akhirat. Maka hadis ieu ngajarkeun ekskatologi atau ilmu ngarang tujuan akhir. Da ieu kudu belajar teh mau tujuan akhir teh naon sih? Urang kan selama ieu rek naon sih urang hidup dalam dunia teh hanya kieu aja gitu kan.
hanya memudak anu istilahna anu rek rusak lu loba cuma nu getol usahana tempo kena waktu ada ketika kau diri jangan sakit sakit itu nonton teu mas rezeki mah geus dimaksud geus dibagi ku Allah ya geus di nanaon namun orang saukur milih kehadiran dunia kurang bakal kajebak dina siklus nu aya tuntunan gitu maka kajebak dina siklus anu aya nanti nu aya tuntunan bulat beulit teh kitu di dinya muter bari jeung lieur kata limang tapi lamun urang milih kehadiran akhirat maka urang bakal milih anu absolut anu nyata anu real jeung moal aya batas-batasna maka naon jadi nanti ieu ngajarkeun urang ilmu ngeunaan tujuan akhir itu jelema sobat teh loba terjebak nyaho awal, teu nyaho akhir, teu nyaho garis finish. Maka ketika urang rek membuat suatu rencana atau membuat visi misi tujuan teh kan udah ditinggal itu hasil akhir heula. Itu untuk melangkah itu nanti untuk melangkah awal melangkah itu nanti untuk ditinggal itu tujuan akhirna gitu. Jadi urang ngasaukeun milih kehadiran dunia atau materi urang bakal kajebak dina siklus anu atuntuna kitu-kitu keneh. Lamun urang milih kehadiran akhirat geus kabukti ku urang bruk dunia mata loba santri pamajikan dan goreng patut santri gareulis kabeh ge jaminan ta eta teh mana di nanti urang berkahna tolab ilmu teh kitu sakumaha kakuatan ieu sok tingalikeun ku kalian isi saajeng bari jeung rembeuy itu kan pangaboga masna yo geus diajengan anu istilahna teh badana teh pikarunya henteu sarehat we ada budi tage berkah gitu kan maka non ieu hubungan anu kacidarakat sareng amalan thariqona takin zikir eling ka akhirat manusia teh makhluk anu gampang poho nisyan sanajan nyaho akhirat teh langgeng tapi panon jeung hate sering katarik ku dunia maka begitu wajib takin zikir teh fungsina pikeun nanemkeun kalimah la ilaha illallah kana sanubari ieu kalimah anu bakal ngingetkeun hate dina unggul detik yen mah teh yen dunia mah sakedeung akhirat mah langgeng jadi ngabangun kahirupan ngabangun kahirupan akhirat dina jero dada maka zikir hasil takin kubur mursyid teh lain saukur ucapan bibir tapi nyawa pikeun jamaah anu geus ditakin zikir hakikatna geus ngamimitian hirup akhirat dina jero dada hatena salawas munajat ka Allah sanajan leungeunna nuju barang gawe nuju sakola tapi ieu mah usul ka Allah awak kontak jeung makhluk hate usul ka Allah eta lain urang mah cicing di masjid lain gawe ieu ya bra maka kulon boga mobil ku basa jabatan kitu maka naon perkara bekal anu paling pasti nya yang kahinong dina perkara akhirat ieu nyata zikir maka nalika hadis nyebutkeun teu aya kasayan iwa kasayan akhirat maka kasayan anu paling utama teh nyata wano Allah atau marifatu cara pikeun marifat nyata kunaon ku jalan zikir anu bener di jalan taqir sata zikir anu bener anu geus usul nyata zikir nu aya silsilah ngaliwatan talqin ti mursyid itu guru ge kudu pugu sanada urang rek tu nyatanya teh kudu pugu sanadna ieu ieu pun kalian ketika kalian tomboroning kalian bapak ieu boga misalkeun geus dibekalan talqin zikir la Allah ngamalkeun amalan nu lain mun cai silsilah beunang awak teh ripu gitu berangkat kalimah la ilaha teh kalimah anu agungna batin urang bakal dijaga tomboroning kan teh dibilang ini tahu sulur tomboroning zaman nu jatri di wajinu kitu panyakit geus daekeun datang terus ge anu kuat urang udah kena nanaon ge la ilaha illallah la ilaha illallah lamun urang nurutkeun kana perkara nu kitu yakin moal misalkeun contoh haki itu gua katanya di ku pangarsabah teh geus dibere amalia mursyid amalia khususna hek haki teh boga kasalawangan hati der haki teh misakeun naon neangan guru deui nu lain nya jatuh nyatanya masalah rohani eta beunang kana awakna dipu toborani kanu kitu nah merepet harta ge bea terus we didudutan ku dukun
gitu. Mana pikir, kan bikin kagum mursyid. Berkabar kajian akhirat gitu ya tetap cerdas so tinggal di dalam resna dina Al-Qur'an ge nu pangagung sanajan dunia langit jeung bumi saeusina kabeh ditimbang dina timbangan kalimat Allah maka berat keneh la ilaha illallah. Nah kata gini kumaha bersihkeun dosa kabeh meakeun panyakit bah beri ieu zikir cakeun kesangan sia teh la ilaha illallah masih kena mulia zikir deui eta Abu Hurairah keur teu damang kunaon cenah teh ka masjid Abu Hurairah cek Rasulullah teh nuju mulia ge Rasul nudu atuh cenah salat cakeun sapena sampai ka capena sembuh ya sabab naon tadi teh balik di kana hadis Nabi sakabeh panyakit sampai nanti datang na dina hate urang ulah keur genetiknya gitu nah kalian bisa pipa prima ucul jangan naon kalian boga guru teu dipake mah bebeja banyakeun rek masalah bobogohan rek masalah dunia beja abah heuh da urang geus tahu KTK dinya naon make cangceuna deuh beak kata kalian bekan gitu mah naon rugi nah iya moal penta moal balik geus kitu hungkul. Maka ieu tah urang yang geunana boga panuntut teh kitu geunana. Maka hikeun urang teh hikmah pikeun naon? Maka hikmah pikeun si muridin si salih sumbangan ibadah nganggap dunia teh tempatna capek akhirat tempat reureuh ngajaga hati supaya henteu hubud dunia resep deui kana dunia atau sirah teh tunggu ku dunia anu jadi biang segala kesalahan. Kusabab hidup teh ukur akhirat mangga unggal napas kudu diisi ku zikir hasil takin supaya teu mubazir jadi runtah waktu kana nu bangaruntah kana waktu uri ka sawah ge geunah zikir napakura nanaonna ulin ge jadi ibadah ketika geus ditalkin gitu lageuna geus ditalkin mah tong hariwang tong bakasieun sieun ku itu sirah takin beres abang dijamin sampai kakak sakabehna jadi iya bah malia zikir we sampai ngoprot ke sabar ketika zikir tinggali ke belah mana talatipah mana nu nyeri berarti didinya ke sumber penyakit urang gitu kan tong obat sipah zikir yang murah maca Al-Qur'an udah capek embung zikir we nanti geus lagi maca Al-Qur'an apa sabalai lote dina Al-Qur'an gitu maka kaki zikir teh nyata praktek nyata dina hadis nyata usah pikeun ngahirupkeun akhirat dina jero hate sale urang masikeun aya di dunia ya walidhalika liman la ya'lamu yauma ghadi minal ahya'i aw minal amwati ay man ahli kubur aw min ahli nusyur nah cek abah ieu senicara ngabah kusabab eta pikeun zaman can apa can nyahona isukan teh manehna masih kaasup golongan zaman hirup keneh atawa geus jadi mayit kan kali sendiri sok salu bisa kajamin isukan hirup keneh bisa kajamin tong urang isukan peuting ke bieu ge anu nya nebut jam lasaran mayit berarti maneh teh can kok teu deui mah teh teh maot cenah cemain padahal mah teh nama nganggap nama engke urang teh mati geus umur kieu geus umur sakit. Nu apa isukan teh urang hirup keneh maka ketika urang can nyaho isukan hirup keneh maka poeana teh poe akhir gitu. Maka poe ayeuna ulah ieukeun. Berubah dari sekarang. Nu hese hudangna subuh ayeuna umean. Sukses lain ukuran dunia mah bener tanpa dibarengan ku agama. Lepas yang ngaji mah bener gitu kan jadi barengannya ku ieu nanti ku ieu lepas kabeh mah jadi pok maka pikeun zaman teh apa nah isukan teh manehna kaasup golongan zaman hirup kan atau kejan mit nyaeta naon nah atau jadinya jadi ahli kubur atau jadi ahli nasur teh zaman dudangkeun di kubur maka cenah fa in kunta talamu ilma yaqina innaka godan min ahli kubur aw minal mauta pada yaumal akhirullah kata binafsika yaumul hasib maka lamun
anjeun geus nyaho kalayan yakin ye poe isukan teh urang maka jadi ahli kubur atau kalabat jalmi anu maut, maka poe ayeuna teh merupakeun poe akhir. Maka cukup diri urang sorangan dina waktu ieu anu janten hisaban ngamariksa amal. Moal bisa urang nimbang-nimbang amal urang can aya talab kok ieu moal bisa. Qala Allah Ta'ala di Qur'anil Karim, Iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma 'alaika hasiba. Maka sungguh Allah di surat Al-Isra ayat 14, pek baca kitab catatan amal anjeun, cukup diri anjeun sorangan dina poe ieu anu jadi panghisab deui poe isukan, deui poe akhirat ayeuna gitu. Timbang aduh aing teh kitu iraha ucuk rek berubah kana sasuk. Mau bisa berubah engke mah ayeuna iraha. Sekarang itu besok cantang ku hirup biar mah iraha. Itu Pak Muswan numpak iraha gitunya. Poe ayeuna urang rupa teh mau nunggu angkel geus gede. Iya, cantang tuh urang ke hirup kete. Seumuran nanti umur ayeuna bapak 25 tahun ya. Itu mah mungkin kalian tidak akan nyampe 25 tahun. Umur ahaki ayeuna geus 43 mah mungkin ka umur ahaki. Begitu itu. Glowing ya. Pati oke. 25, set bapak 25 kene kan? Iya tuh. Si Azhar mah doa mah. Si Azhar bisa bikin 10. Itu dapat kita le. Maka naon? Kuntatamu nanti lamun urang geus kaean yakin, ya geus ilmu yakin teh isukan teh urang bakal jadi ahli kubur atau kalamat jadi maut, maka dinten ieu teh ngarupakeun dinten poe akhir sabab urang can nyaho isukan teh hirup keneh, berarti poe eta teh poe akhir teh tanu kudu diimankeun kurang. Maka cukup diri sorangan janten hisaban nu mariksa amal rengke ayeuna. Maka kan tadi disebut Gusti Allah, Iqra kitabaka kafa bi nafsika yauma 'alaika hasiba. Pek baca catatan amal anjeun, cukup diri anjeun sorangan lain batur. Dina poe ieu anu jadi panghisab anu mariksa kana sagala amal anjeun gitu. Kadang-kadang ngahinakeun urang ka Allah. Hakim maju. Wah, jauh deui nya. Bagi Asep bin Asep, sebenarnya Binana. Asep bin Anang, aduh. Poe ieu naon poe henteu geus ka hisab sorangan, Sep. Beuting sare cenah rada ngaruy kitu lah, beuting. Jadi itu tenangnya, gitu tenang. Jadi orang teu hisab teh saha? Jadi pancena cukup diri anjeun. Nah, cukup diri anjeun sorangan, berarti cukup teh teu batur. Apa kita perlu itu? Cenah makarokib ati nyata udah saksi eta mah. Nege catatan amalan teh urang teh makanan engke dina padang masa di nanti di anak nanti digambarkeun kieu si kitab-kitab teh nyampurkeun urang sorangan lanjut anterkeun ke malaikat. Prima ieu kitabane henteu anu ka kana anu ieu anu di tukangna anu kumaha berarti naon urang nu kudu ngahisabna. Maka dia kalimat ayyoma nya di dia tah ayyoma dina surat Al-Isra. Ieu teh al-yauma di dieu al-yauma 'alaika hasiba atau binafsika nya. Nah, urang tingali supaya urang lebih jelas gitu kan kudu di-i'rab ieu mah ieu. Eta mansub, tan maksudna supaya tanda patah dina tungtungna hurufna al-yauma. Eta kudu kana jadi sorb zaman keterangan waktu ieu kalimat nuduhkeun waktu lumangsungna kajadian berarti lain ke lain isu lain kamari ayeuna gitu. Kan tata ta'alluqna eta sorb zaman teh muta'alliqna numbuna atau rentetana kalimat kana kalimat naon kapa ya kana kapa binafsika kana kapa atau kana kalimat hasiba ayeuna 'alaika hasiba. Jadina dina poe harita poe kiamat hari-harita teh iraha. Ayeuna cukup diri urang sorangan anu jadi tukang hitung atawa saksi kana amal-amal urang. Maka kan dina sorobna nya dina hirup potongan ayatna eta kalimah kapa teh fi'il madi. Kapa waktu ditinggalikeun nya dina surat
Kapa binafsika yauma alika hasiba eta kapa teh fi'il madi ai fi'il madi teh kata kerja lampau binafsika bana bajaida didinya ba binafsika teh ieu nambahan pikeun naokin dedeskeun ngayakinkeun enak kalipan nabi aslinya jadi fa'il ai fa'il teh pelaku tina kecapak kapa heuh kahdi pisan ayo mah sorot zaman gitu hasiba pikeun materakeun naon ieu mah tamjiz pikeun materakeun naon segi naon cukupna eta diri teh nyata tina segi tukang ngitung hisab lain batu nu nimbang teh urang maka urang mah bisa lamun can naon dinakin mata urang ketika urang ngelobakeun urang loba dosa nya sing loba zikir mah ketika urang salat zikir mah ibadah nu paling gampangna la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah dengan gitu atau sehingga jangan hidupkan kaum urang maka teks ieu ya ngingetkeun urang kana sifat dunia anu henteu langgeng sifat sanu teh sareng sifat umur anu majhul teu kanyahoan iraha beakna sing sanu bisa nyaho iraha ucup umur di dunia sampai iraha teu nyaho nyaho prima nyaho teu asep nyaho henteu haki nyaho bebas berarti majhul gitu ya itu henteu kanyahoan iraha beak maksudna manusia sering naon sering kana teh sering kagoprak ku panyakit tuluy amal panjang lamunan panjang harapan nganggap yen ajal teh masih jauh padahal batas antara hirup jeung maut teh saukur sakumaha salah semenit lo panjang rindu panjang teuing gitu salengkah panjang teuing jadi sakumaha tuh satarik nafas gitu bukan karena cinta tarik nafas pipa lain ini gitu satarikan nafas berarti deket pisan makanya perkara maut perkara nu paling pastina dina kehidupan urang sabab urang teh nyaho isukan urang masih kene bisa ngariung atau henteuna maka naon berarti poe ayeuna teh poe akhir maka naon eueuh deui waktu pikeun urang nunda-nunda kana kahadian supaya eta amal urang bernilai kahadian kudu dibekalan ta lam qaf ya nun moal jadi kahadian namun can di ta la qaf ya nun moal sanajan puasa ucup 2 bulan beatna tapi can ditakin hanya sekadar nahan lapar jeung harus saja gitu bobogohan jadi ibadah soalnya kabar cuma sabandi gitu panghisab satacak urang dihisab ku Allah di akhirat engke ieu teh kana takeun urang pikeun muhasabah mariksa diri ayeuna kene ai mah hisabu panghisab di urang ngisab teh maka aya istilah mun teh tadi teh yakin di dieu lain ngasuku percaya ku otak tapi kurasa anu nancep dina hate yen urang teh sabenerna musafir anu keur nunggu antrian asup kana liang kubur itu urang teh tinggal nungguan gitu ayeuna tetangga urang innalillahi wa inna alhamdulillah ya Allah ayeuna manehna geus balik teh heula gitu urang mah encan da urang mah geus tong riwang nunggu jemputan pengasabah jemput balik aya daftarna itu ya. Urang siap geus latihan mah teh ca pengasabah mah satacangtang tu non waktu isukan teh belum tentu waktu jadi urang jadi kasebutna goib isukan teh lain ririwa lain pocong lain juri lain jin isukan data perkara gaib sabab naon cantang tu jadi milik urang hiji-hijina realitas anu nyata ayeuna kiceup ayeuna tarikan napas ayeuna detak jantung ayeuna maka kita ngabogaan naon maka aya ikro kita baca kitab ke anjeun parentahnya nuduhkeun yen dina hakikatna manusia teh nyaho pisan kana naon anu dilakukeun ku dirina sorangan urang teh saksi sakaligus hakim pikeun diri sorangan satacan nangtung di payunut al-kholi gitu maka ieu pisan anu janten inti nah takin zikir janten kewajiban darurat penting pisan urgensi dumasar kana ayat ieu bakal ke ahli kubur namun isukan urang geus jadi ahli kubur naon anu rek dibawa harta jeung pangkat mah kantun di dunia nu bisa dibawa masa ukur iman anu nancep dina hate takin dieu teh fungsina pikeun nanamkeun la ilaha illallah kana
pengaruh supaya nalika urang jadi ahli kubur roh urang geus mawa cahaya zikir. Maka zikir hasil takin ya fungsina salaku lampu anu nyedaran poek na hate. Tanpa zikir anu takin ku guru mursyid manusia bakal hese mariksa kasalahan dirina sabab hatena katutup ku poekna dunia. Harus nyiapkeun jawaban di alam barzah. Nalika urang ditakin hakikat urang menuju aja nyarita ku hate ieu teh penting pisan supaya engke naon supaya engke nalika ditanya ku malakal maut mungkar nakir di alam kubur anu ngajot yang lain otak nu geus buruk tapi ruh anu geus biasa zikir hasil takin selamat. Mau aja ditanya geus hayaan cuma sama yang ditanya ke malakal ngaleos gitu kan ya kusabab urang teh nyaho isuk urang hirup kene atau henteu maka takin zikir kudu gerak-geruk kudu cepet-cepet dilaksanakeun wajib ieu teh supaya dina detik ieu keneh urang geus boga tali atau wasilah menyambung ka Allah. Upami aja sumping saja satu takin urang geus mau dina kayaan husnul khotimah bari jema zikir. Maka hikmahna urang ke urang ajeunkeun saterasna pika tolong tandain sampai wafil hadisinya tu wafi badil hadis sabab seueur keneh wafil hadis urang tinggal nerangkeun wafi badil hadis. Maka terakhirna hikmahna nyata naon urang kudu hirup salallah poe ieu teh poe akhir. Dikeun ngahota eta tingkat keimanan urang butuh zikir anu kualitasna hirup. Zikir anu hirup ngan bisa dihontal ngalewatan takin ti guru si anu nyambung silsilahna ka Rasulullah. Takin zikir teh nyata cara pamimitina pikeun urang siap-siap macakeun kitab amal sorangan pikeun macakeun kitab amal urang sorangan kalayan tenang di payungan Allah. Maka naon tadi teh urang boga guru teh nyambung silsilah anu jelas itu tuh nyatanya teh ulah katipu kade perkara naon we ulah ya. Bahaya bisa urang celaka. Maka sakitu pihatur mudah-mudahan manfaatna semoga kita diberkahi karomah guru agung Musa Baos Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.